Bismillahirrahmanirrahim. Wad-dalilu ala wujudihi ta'ala hudusul alami. Ari anu ngajantenkeun dalil kana ayana Allah, eta teh hudusul alami, anyarna alam. Dalil anu ngajantenkeun kana ayana Allah, atanapi dalil wujudna Allah, itu adalah anyarna alam. Ay wujud tegesna ayana alam ba'da adamin. Ayana alam teh sabada eueuh. Ayana alam sabada henteu aya. Alam tadina aya tuluy diayakeun, berarti aya anu ngayakeun kana alam. Saha anu ngayakeun alam? Allah. Wal alam ajrom, alam jirim kadawat, wa arad sarang alam si sifat. Sapertoskeun mana? Alam harokah, alam osok usik, alam wasukun, alam osok cing, wal alwan, alam ayawar naan. Ya, jadi alam teh usik, cicing, bahkan ayawarna. Wa inna makana hudusu alam dalilan ala wujudillahi ta'ala. Pastina bukti anyarna alam, eta ngajadikeun dalil kana ayana Allah. Alam disebatkeun anyar. Anu ngajadikeun dalil kana ayana anyarna alam, dalilan ala wujudillahi. Pastina anyarna alam eta ngajadikeun dalil kana ayana Gusti Allah. Li'annahu la yasiwa ayyakuna hadisan, sabab teu sah ayyakuna yen kabuktian eta alam teh hadisan binapsihi, sabab teu sah si alam anyarna kudatiana alam. Min ghairi mujid, tanpa aya nu ngayakeun yujiduhu. Alam dihukuman anyar, mustahil alam dihukuman anyar, anyarna alam aya anu nganyar, teu aya anu nganyarkeun. Pasti alam anyar disebutkan anyar teh aya anu nganyarkeun. Moal alam anyar kudatiana alam. Kartos teu. Kadua, alam aya, pangna alam disebutkan aya, pasti alam teh aya anu ngayakeun. Moal aya alam teu aya anu ngayakeun. Hartos teu. Jadi hiji alam teh anyar. Alam disebatkeun anyar, pasti alam aya anu naon? Anu nganyarkeun. Kadua, alam aya. Ayana alam pasti aya anu ngayakeun. Atau berarti anu nganyarkeun alam saha? Anu ngayakeun alam saha, nu nganyarkeun alam Allah, nu ngayakeun alam oge Gusti Allah. Alam moal ayeuna anyar kudatiahna alam, kaduana alam moal aya kudatiahna alam, balik ta ayana alam aya nu ngayakeun jeung anyarna alam, eta teh aya anu nganyarkeun. Hartos teu? Samemeh anyarna ayana alam, bukti ayana alam teh akur jeung eueuhna. Nya samemeh anyarna alam, ayana alam bukti alam teh akur jeung eueuhna. Samang-samang sadipanggihan bahwa alam teh naon, aya ku Allah diayakeun di alam teh zala adamhu, maka leungit naon eueuhna alam. Oh berarti Allah teh nangtukeun kana aya ngayakeuna alam. Maka alimna anna wujudahu tarjiu ala daim, maka terang urang sare saestuna ayana alam ngunggulan kana eueuhna alam. Ayana alam ngunggulan kana eueuhna alam, sabab Allah rek ngayakeun naon, ngayakeun alam. Wa qad kana hadal wujud musawiyan, atau bukti ieu wujud teh ngakurang kana eueuh. Pala yasiu ayakuna tarjiun ala adami, mangka teu sah
kabuktian ayeuna wujud teh ngunggulan kana eueuh binafsihi. Kudatiana pasti ayana alam, wujudna alam, aya anu ngayakeun, saha anu ngayakeun kana wujudna alam. Allah, kulantaran ayana aya anu ngayakeun kana wujudna alam nyaeta Allah, mangka eueuh eleh Adam. Da sabab Allah ngayakeun naon? Alam. Hartos teu? Jadi Allah teh antara Adam jeung eueuh teh, antara Adam jeung ayana alam teh, antara eueuh jeung ayana alam teh musawian asana mah. Tuluy ku Allah tarjih diunggulkeun kana ngayakeunna naon? Alam. Mangka kulantaran diunggulkeun ayana alam, mangka Adam dieueuhkeun ku Allah. Da alam diayakeun saha nu ngayakeun naon? Alam. Allah. Hartos teu? Kadua, saha nu ngajarkeun alam? Allah. Alasana sabab alam moal bisa anyar ku sorangan, kadua alam moal bisa jeug da binapsi ku datihana sorangan, pasti alam aya na ku aya nu ngayakeun, anyarna aya nu nganyarkeun, saha nu nganyarkeun alam? Allah. Saha nu ngayakeun alam? Allah. Hartos teu? Berpikir. Pata ayana analahu murajahan, atu tangtu saestuna wujud teh jadi unggul daripada Adam. Gairu wa waladi aujada nyata anu ngayakeun kana naon? Alam li anna tarji amra hadum mustausami gairu murajaen mahalun. Sabab moal aya istilah naon? Nya unggul aya, nya unggul eueuh moal. Pasti salah sahijina lamun teh mah teu unggul aya berarti eueuh nu unggul. Lamun eueuh unggul berarti, lamun eueuh teu unggul berarti aya anu unggul. Lamun aya anu unggul berarti eueuh teu unggul. Lamun eueuh anu unggul berarti aya teu unggul. Moal aya istilah nya teu unggul, unggul anu eueuh unggul anu aya moal. Al-mutasawiyah ini min gueur murjain moal mahalun mustahil. Nya, jiga naon? Jiga teu maju mundur, mundur maju, ngilieur kan. Pasti nage lamun teh mah teu maju pasti mundur, lamun teu mundur pasti naon? Maju. Masalah contoh Zaidun qabla wujudihi ya juju ayu jada fi sanati kada wa ya juju ayab ku ala adamihi fa wujuduhu musawin li adamihi fala ma wujida wa zala adamuhu fi zamanil ladhi wujida fi alimna anna jujudahu bi mujidin lam bi nafsihi. Contoh si Jaed rek diayakeun dina taun anu, berarti lamun si Jaed rek ditayakeun ku Allah dina taun anu, berarti dina taun sejen, berarti ngaleungitkeun dina taun eta teh ngeuweuhkeunna si Jaed sabab rek diayakeun ku Gusti Allah. Pahasilu dalil antakula al alam min ajrom, atuh berarti kesimpulan dalil, hasilna dalil alam teh jirim. Hiji alam jirim. Naon cenah? Alam teh jirim. Kadua wa aradun, alam teh naon? Arad, ari arad teh si sifat. Dua nana jirim jeung arad anu aya dina alam hadisun. Dua nana hukumna anyar. Tegasna aya anu ngayakeun ba'da adamin. Aya anu ngayakeun sabada naon? Eueuh. Wa qulu hadisin la budalau min mudisin. Sementara setiap anu anyar teu meunang teu pasti aya anu nganyarkeun. Setiap anu anyar pasti aya anu naon? Nganyarkeun. La budalau min mudisin atuh payun tiju anal alam la budalau min mudisin atuh kesimpulanana buahna saestuna alam teu meunang teu eta alam teh pasti aya anu naon? Min mudisin aya anu nganyarkeun. Wa hada alladhi yustafadu bidalil akli. Tah eta teh ngaranna dalil naon? Akli. Anu mana dalil akli teh kaharti ku akal goriji, akalna akal goriji. Wa ma kaunul muhdis sama bilab anapun ari buktina mulis dinaranan bilab bil jalala asyarif wa baqiyatul asma fa wa mustafadul minal anbiya alaihim afdhalus salam patana bali hadil masati wa dada aladhi sabaqa wa huwa hudusul alam dalil wujudi ta'ala. Atu berarti nya anu ngabuktikeun ayeuna muhdis tegasna ayeuna anu nganyarkeun kana sakabeh alam termasuk urang sebagai manusia
atanapi alam dunia langit tujuh lapis bumi tujuh lapis berikut isina atanapi urang sebagai makhluk atanapi sasatoa kabe eta anyar tegesna aya anu naon nganyarkeun moal aya ayeuna hiji makhluk anu ayana mujidna atanapi wujudna eta makhluk teh binapsihi jelek kudatiana jelek urang teh aya langsung moal pasti melalui ayana aya nu ngayakeun syariat ti indung bapa urang hakikatna ku Gusti Allah pasti aya nu nyeuna. Contoh moal aya ieu misalna naon kitab atanapi ieu penghapus tanpa aya nu ngayakeun aya anu naona nu nyeuna tuluy pangna alam ayeuna aya nu nganyar aya nu ngayakeun pangna alam dihukuman anyar tuluy aya nu ngayakeun sabab alasana alam tagoyur hartosna robah pangna alam dihukuman naon anyar sabab alama sok robah rusak akhirna nate atuh berarti aya na ieu alam aya anu ngayakeun anyarna ieu alam aya anu nganyarkeun eta kesimpulanna mah kitu-kitu keneh hartos teu jadi kesimpulanna mah dua ieu teh nya tina permasalahan ti luhur ku musonik ditata supaya ulang leuwih mangerti didetilkeun kesimpulanna mah dua hiji aya na alam aya anu naon ngayakeun kadua anyarna alam aya anu nganyar saha anu ngayakeun alam jeung anu nganyarkeun alam Allah tah kitu kesimpulanana atuh berarti urang teh bakal rusak sabab ayana urang aya nu ngayakeun anyarna urang aya nu nganyarkeun tuluy ayana urang sabada eueuh sabada ada wujudna urang teh da tadina urang eueuh tuluy diayakeun ku saha ku Allah atuh berarti urang teh bakal naon rusak saha anu langgeng wa ya beko wajhu rabbika du jalali wal eta kesimpulanana mah kabeh makhluk kuluman alaiha pan kabeh makhluk rusak saha anu tetap ngan saukur Gusti Allah matak cek dina lagu ge kumaha tak ada yang ha gitu nya tong abi-abi teu apal ya teu aya anu abadi nu abadi mah ngan saukur Gusti Allah bakal rusak nya anu biasa awak urang kurang dihembodian ieu kulit bakaruk sa pipi dikeli jeung dihaslinan di make upan bakaruk sa biwir ayeuna di lipstikan bakal ancur nya tuluy buuk dir sampoan bakal beah nya tuluy naon deui elek direksonaan anger ruksak naon deui nya awak di minyak sengitan disipatan disidawan bakar ruksak anasu salasu aslasin susun lidud wa susun lillah wa susun linapsi fa amalati lidud pajasaduhu wa amalati linapsihi fa amaluhu wa amalati lillah paruhu manusia kabagi tilu seperti lu pikeun bilatung seperti lu pikeun dirina seperti lu bakal kembali ka Gusti Allah naon cenah seperti lu pikeun seperti lu pikeun seperti lu pikeun kembali ka Allah naon anu pikeun bilatung pajasadu jasad urang bakal dahareun bilatung komo lamun teu boga amal manusia maot lain ngan saukur bilatungan bahkan bakal aya bali tungan naon anu pikeun amal pikeun diri pribadi pamaluhu amal bakal kembali ka urang hartos teu jadi melak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng. Melak jadi hade melak goreng jadi bonteng. Goreng naon anu bakal kembali ka Allah faruhu ngan saukur ruh anu bakal kembali ka sahama ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi rusak nya kabeh ge jelema mah nya. Mata bahwa mustafadun minal anbiya labdu jalalah syarifiyah abakiyatul asma mustafadun di ala paedahna ti saha
minal ambiyai ti pirang-pirang nabi alaihim abdulus salatu wassalam patanaba tah urang apalna asma Allah sifat Allah dat Allah tisaha ti para nabi ti dituna nama anu nuduhkeun ka urang beh dieuna deui ka para sahabat ka tabiin ka atba'ut tabiin ka para wali ka para ulama ka para solihin ka guru-guru urang sadayana dugi ka urang ayeuna patanabah maka urang kudu eling kana ieu masalah masyaallah nya kudu apa urang kana ieu masalah ala di sabaqo nyata anu geus diulah wa huwa naon sabaqo teh udusul alam dalilun wujudu ta'ala anyarna alam ngajadikeun dalil kana ayana Gusti Allah. Tah urang apal anyarna alam ieu teh tisaha beh dituna ti para nabi ti para rasul terutama ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diteraskeun ku para sahabat diteraskeun ku tadi min atba tabi dugikeun para wali para ulama para salihin dugikeun para maulid kitab dugikeun ayeuna urang. Tah eta teh kudu aing eling cenah urang kana ieu masalah. Ya, sabab terkadang jelema ayeuna kulantaran teu nekadkeun ayeuna anyarna alam da pedah cenah alam teu diketahui iraha mimitina maka ceuk kula sipah makan alam teh kodim akhirna jadi kafir kula sipah aya di disebutkeun kulantaran ayeuna ngabayangkeun terlalu bahkan ngabentukeun Allah teh berbentuk kieu akhirna jadi kafir mujasima ya. Bahkan ayeuna Allah butuhkana tempat jeung butuhkana ngayakeun eta kan cilaka. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, bahwa Allah teh di mana? Di aras, padahal ala di dinya cek ilmu nahwu adalah ala bi mana istila. Hartosna lain Allah aya di aras tapi Allah ngawasa kana aras. Aras teh kan makhluk Allah anu pangagengna. Engke bakal nimbulkeun jadi kafir pula simah. Gara-gara urang teu nekadkeun bahwa urang teh ayeuna teu boga teu daya teu aya upaya sepertoskeun ayeuna jelema anu nekadkeun bahwa jelema teh tarik teuing kana syariat bahwa kabeh oge kumaha jelema Allah mah teu pipiluan engke jadi nimbulkeun kana kafir qada riya aya di jelema teh nu sosoan anggeus we kumaha Allah ayeuna mah urang mah teu wajib nyariat lapar oge teu kudu neangan sang geus we cicing moal wareg-wareg eta nimbulkeun jadi kafir jaba riya tadi dihukuman kafir. Tarik teuing kana hakikat kafir jabariyah, tarik teuing kana syariat kafir qadariyah, terlalu tarik teuing kana ngagunakeun akal pemikiran teu didasari ku Al-Qur'an jeung hadis kusara bisa jadi kafir pula sifah. Engke teu nekadkeun teu percaya kana dibangkitkeun atanapi dibangkitkeun di dikubur di poe kiamah bisa jadi kafir mu'tazilah. Komo ngawajibkeun Allah ngada maslahat? Hartos teu? Mata ahli sunah wal jamaah mah kumaha? Hakikat hakikat teh syariat laksanakeun antara ayat kula yusibana illa ma katabau lana huwa maulana wa lallahi falyatawakkalul mu'minun sareng laha makasabatu alaiha ma tasabat eta dua ayat hakikat jeung dua ayat syariat hakikat tekadkeun syariat jalankeun ucapkeun hartos teu maka jadi seimbang pikeun urang mah syariat urang lapar berarti kudu ngadahar sangu ngantekadkeun hakikat anu ngawareukeun Gusti Allah. Syariat urang hayang cager tina panyakit kudu nuang datang ka dokter ngantekadkeun hakikat anu nyagerkeun Gusti Allah. Syariat urang ayeuna misalna hayang seger kudu nginum ngan anu nyagerkeun Gusti syariat cai hartos teu kabeh oge wajib disyariatan bahkan wajib urang ngahormat kana syariat ngan tetap hate tekadkeun dibarengan ku kaimanan jeung kayakinan kabeh oge di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Gusti Allah sadayana ge tapak damel Gusti Allah ngan pedah emang ceuk dina kitab hikam kabagi dua antara ulama tasawuf jeung ulama tauhid nya ari ulama tauhid ahli ma'rifat ka Allah dipuji ku Allah teh bunga sabab cenah cek ahli ma'rifat mah Allah keur muji dat Allah ada cek ulama ahli tasawuf ketika dipuji eta teh sok sieun sedih sabab bisi teu akur jeung kalakuan
Itunya tama kumaha keyakinan orang. Nah orang rek jadi ahli ma'rifat berarti bunga Allah keur mujidat Allah. Tapi tergantung orang mah kadangnya dipuji teh ngapung irung teh wah teu kasanggap gitu kan. Untung aya di aya lalangit di luhurna. Mending buru-buru balikeun ketika orang dipuji ka Gusti Allah. Oh syariat muji jelema hakikat ku Allah digerakkeun. Jadi lamun urang keuheul ka hiji jelema berarti orang teh keur keuheul kana takdir Allah anu geus nakdirkeun ka eta jelema keuheul ka urang. Matak lamun aya jelema keuheul ka urang tong keuheul deui urang teh. Geus we tekankeun bahwa Allah teh keur nakdirkeun ka eta jelema ngeuheulkeun ka urang. Lamun urang keuheul di ka eta jelema berarti seolah-olah urang kana geus keuheul kana takdir Allah anu geus nakdirkeun ka eta jelema. Hartos teu? Ya teu. Jadi jelema anu naon mah? Ma'rifat atanapi anu geus bisa memahami atanapi geus bisa meraktekeun ilmu tauhid, tenang, senang, bahagia hirupna teh. Batu rek kitu kieu ge akeun bae kumamahana we. Nya. Kumamarani hanana we, modar-modar sakalian manehanana. Teu naon? Teu ngaruh ka urang mah. Mata jelema ayeuna anu jadi walina Allah mah geus muasieun ku makhluk. Sieun teh ngan saukur ku Gusti Allah. Hartos teu? Kaduana jelema anu geus jadi walina Allah mah dirina hatena geus moal aya istilah nyeri hate, moal aya istilah sakitnya tuh di sini moal. Kan bae dasadayana ge takdir Gusti Allah dikersakeun ku Gusti Allah. Kunaon urang sok aya nyeri hate, sok aya pusing, sok aya susah, sok aya galau, sok aya bingung? Sabab dina diri urang masih keneh aya nafsu anu can kakendalikeun. Nafsu kudu kakendalikeun ku akal. Kartos teu. Contoh, ayeuna urang akal. Motor urang nafsu. Urang numpakan motor ari tanapi urang ditumpakan motor. Hah? Urang numpak motor, pilaku urang mamanggul motor. Nu gelok lamun urang boga motor, motorna dipampanggul. Berarti saolah-olah eta jelema nu kitu, saolah-olah akalna dihandap ditumpakan ku nafsu. Kudunana mah nafsu anu ditumpakan ku naon? Ku akal. Motorna anu ditumpakan ku saha? Ku urang, kakara urang aman, nyaman geunah numpak motor. Hartos teu? Hartos teu? Tak ah hirup mah cing jeung hurip na we. Carana kumaha? Carana urang diajar lain hartosna urang nya kudu langsung bisa da eta mah karunia ti Allah nya kamarifatan kayakinan mah. Tapi diajar minimal urang suluk nyuk ceruk diri supaya urang jadi jalma anu ma'rifat ka Gusti Allah. Kumaha carana eueuh deui jalan anu ma'rifat ka Allah? Jalan anu supaya ngadeukeutkeun ka Allah, solusi keur urang mah keur jalma anu awam mah unggal poe we ngaji. Hartos teu? Ngaji we mah poe, mutak nu kedua ngajina botakan ge mah pusapkeun sokat jam. Turun tina lantai 3 nu bisa mah. Antara daek ngaji mah nya keur mausum musibah tara daek ngaji. Aya teu nu daek ngaji di dieu, dikobong cicing teu daek ngaji. Gawe henteu mutawassul henteu cicing dikobong sare. Ngan alar henteu ngapalkeun henteu. Jadi onta Arab nu kitu mah. Nya, onta kan di Arab, cicing di Arab tapi teu pernah munggah haji. Jiga jelema cicing di pasantren, nya tapi teu daek ngaji. Onta Arab ngaranna geuning kitu mah. Hartos teu? Sok cing daek ngaji nya, cing daek ngaji. Kunaon Allah nurunkeun musibah wae ka urang? Da Arab munggah haji jelemana? Nya, ngaji ku ngajina kadang sare. Ngaji ku ngajina tadi amalkeun. Harudang harudang urang sare nya, udang udang nya. Bangkit urang ayeuna waktuna bangkit. Eueuh di nu mimpin Indonesia, nu mimpin negara, nu mimpin negara, nu mimpin ayeuna dunia teh eueuh iwati saha? Santri, hidup santri. Ah kitu nya. Carana kumaha? Carana urang cing daek loba ngaji. Ngaji we urang mah nya ngaji, tarikohna urang mah ngaji we, tuluy ulahureun ngaji lah, ulahureun ngaji. Bae meureun kusagaan ayeuna kumedaek ngaji mah kan awal akhir urang teh apal ilmuna sadar kitunya. Oh geuning ilmuna kieu walaupun urang can ngamalkeun 100%. Emang urang terkadang ngaji ngapae tauhid tapi terkadang urang hate teh can narimakeun kana takdir Allah nya. Teu di posko telat posko kadang masih kena nyarekan. Bener teu? Jeung ngobaturan kadang masih kena can bisa akur gitu kan.
aya teungeunah seutik kitu nya gering seutik kadang urang teu narimakeun kana naon anu dipastikeun ku Allah tapi kan bae da bini mah awal lahir urang apa ilmu mah geuning ge teh oh ieu teh goreng kitu kitu dah jadi ku ngaji mah insyaallah ku boga ilmu mah nya boga ilmu awal lahir bakal diamalkeun mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun kana ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Warpa biwawin wansiban nabil alif wajrur biyain maminal asma asif mindakaduin subatan abana walfanu haisul minggu minhubana abul akun hamun kada sufi hadal akhiri asanu wa fi abin wa taliyai yang duru wa qasruha min naksihi